Apa? Apa mana motor listrik? Hah? Motor listrik apa? Motor listrik? Heeh. Nya apa nu anyar? Heeh. Deuk naon? Aing nanyakeun. Ari motor listrik ditelangna ku PLN atawa ku polisi? Berat anjing pertanyaan teh yeuh. Bingung atuh ieu mah. Bingung tauhid ieu mah yeuh. Filsafat ieu mah. Cenah bukuna yeuh. Dina kitab naon ge cenah kapanggih. Mana apa? Gunung Merapi? Nyaho, ai Gunung Merapi aktif? Ya aktif, bohong anjing, aktif naon? Nah, kamari ku aing ditelepon teu nyambung. Oh, beuki lieur aing euy. Alah. Apa mana kipas angin? Nyaho anjing teu pernah meuli. Tah aing lamun nyaho sia kipas angin aing rek nanyakeun naon? Angin angin puyuh atau angin lekopan? Atau angin duduk. Atau angin duduk. Deket-deket kena gelut anjing ieu mah yeuh. Kurang ajar sia teh. Apa mana belut listrik? Apa? Lamun sia apa di mana baterainya? Iraha ngecasna anjing? Sok. Eta ngecasanana naon eta casanana? Tepsi atawa kumaha? Belut listrik teh. Ngadon ngahulang, ngadon tilang anjing sia teh. Lieur mun sia teh. Mana apa Gunung Wayang? Gunung Wayang, heeh. Nah kitu saha dalangna? Anjing. Nyawa, nah atuh sia kurang ajar sia. Jagoan sia naon aing rek neangan buku deui ku aing sia. Teu beka teu jadi aing gelut. Goblok aja neangan buku mah sia teh dagoan anjing. Saminggu deui aing rek neangan pertanyaan anu leuwih berat. Dor sia dagoan ku aing, awas sia aing mah karakayangan ye. Gara-gara sia ku bumi teu ditapi, ku jagat teu ditarima.